أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wargi-wargi sadayana anu pangpayuna abdi nyuhunkeun doa ti sadayana kan kararesan seueur wargi anu nuju di pasihan panjabat ku Allah Subhanahu wa taala. Numek pisan Kang Haji Deden putrana dongkap tadi kabdi parantos doongi teu tiasa kula jantung kan. Numek janjikeun anyana bade ka Jakarta dipasen waktu sadinten Senin. Padahal anyana tos ya teu tiasa kumaha teh. Maka nama dilebetkeun ka rumah sakit Al-Mu'el ayeuna nu di musim ieu kan proses rumah sakit astagfirullah. Seueur bisa itu ieu lah. Nomor kedua perlanjut Kang Haji Atang ge sami nuju namprak pisan ge. Kang Haji Atang jangan ke rumah sakit tempat lebih gede di bumi. Aagungna panginten nyuhunkeun berkah doa Fatihah ti sadayana. Mudah-mudahan anu teu dalam ieu masing enggal dipasihan solusi ku Allah kalayan lebih gede kasehatanana. Amin. Bi barakati Al-Fatihah. Anu salajengna ya abdi diperlambat dengan haja ke haji supaya ulah dilatih ka asari. Anu dipayun mah dengan anu kene masih kene kuat. Hari abdi mah da memang geus mesin tahun 50-an sih. Upami digas teh biasa nama lain lumpat kalau kamu nur katukan. Wargi-wargi sadayana dina dinten Jumaah ieu abdi bade nguningakeun neraskeun dawuhan hiji ulama sufi anu tadi enjing-enjing memang diaroskeun henteu kabudeng tamat dina Jumaah anu parantos kalangkung dawuhan Syekh Abdul Karim Ibnu Athaillah ni'matani ma kharaja mawjudun anhuma. Ni'matani ayat wa ni'mat ma kharaja mawjudun anhuma mual bisa lepas mual bisa pisah makhluk anu aya di alam dunia tina nikmat anu tos dipasikeun ku Allah teh. Naon eta nikmat teh? Ieu anu disebat nikmat ku para ulama sufi teh benten sareng paningal urang. Ai urang mah nikmat teh upami gaduh artos seueur, upami tiasa ngadamel bumi, namihan tanah kebon serang-serang gitu ya kan, ganti mobil loba dahareun kakar nikmat. Nah ieu mah pabalik anu disebut nikmat ku para sufi mah nikmatul ijad wa nikmatul imdad. Hartosna nikmatul ijad dan nikmat urang dihirupkeun ku Allah di alam dunia da kadina meueuh. Wa ni'matul imdad nomor kedua nikmat di pasihan fasilitas hirup Allah dihirupkeun nikmat fasilitas hirup ogennya ulama kan teu apal teu pernah mikir teu kadinya anu ngaranna nikmat teh dahar we sia teh di mana-mana
di cantilan kilam aing aku meunah sate badri sia jeung kilam penikmat eta kanikmat ke bahasa orang teh hirup jika kieu mah urang teu disebutkeun nikmat padahal ieu dihirupkeun ku Allah teh asalna nikmat hirup dieu tah nomor kadua na indah hartosna indah teh dipasihan fasilitas kehidupan ku Allah abdi neme nyangawang kelapun lanjutkan haji atang kumar diseset maka napasnya dibantos ku oksigen gitu kan oksigen eta anu ngetabung teh kabayangkeun lamun akan kamamana ngamakan kudu mawa oksigen kira-kira lamun urang ti Bandung deuk ka Jakarta eta oksigen kudu sabaraha tabung tah dina rangsal upami urang ngamakan kedah ngangooh tapi urang teu pernah ngabayangkeun teu pernah nganhungkeun ka Allah karaosna ieu hawa nyaman karaosna ieu hawa segar di anu ngamakan ku urang di mana parantos dilaan napas Allah tah di mana urang geus ngahanyu ngahega geus make oksigen ayeuna mah teu pernah urang emut bahwa eta nikmat di Allah kata Nabi abdi ti payun kantos nu ningakeun abdi gaduh rerencangan pengusahakan anjeunna masih keneh anomna teh pisan malihan anu masihan besi ngadamal madrasah urang ieu susureun anjeunna hampir 600 jutaan paling teu di anjeunna ieu besi teh kan bari kitu teh anjeunna dina istilah ilmu kedokteran mah gagal ginjal hartosna gagal ginjal teh ginjal teu berfungsi ginjal teh bahasa kolot mah pembuahan tah naon fungsina ginjal sangat para ahli kedokteran mah fungsina ginjal teh kangge nyaring darah anu geus keneh campur sareng racun maka darah urang teh lebeteulah kana ginjal disaring ku ginjal engke disaring ku ginjal teh racunna dipisahkeun darah anu sahena ditransfer kana jantung dina ginjal teh maka sanam dokter mah upami akan tuang putih kehampangan bau sae keneh ka ginjal upami akan tuang jengkol teras kehampangan anak bau maka ginjalnya masih bagus fungsi ginjal hartosna bade biasa kehampangan bade henteu teh diaturna tina ginjal teh maka upami ginjal rusak moal tiasa kehampangan upami tos teu tiasa kehampangan maka akan bengkak kana kulit sok tinggal anu Allah sadar kedah cuci darah upami sadinten dua dinten lambatan kulitna benteng adeu bareu eunah di mana eta kapenakna di mana ginjalna parantos teu berfungsi nu tadi teh ari urang ayeuna nu dipasihan ginjal sehat mah pernah urang emut teu karena kehampangan teh sangga tapi kumaha padahal eta cai kehampangan teh proses tina pembersihan darah anu aya racunna teh racunna tah cai kehampangan geus sakeuli kolot bicara tinggalikeun di zamanna alus teh dah jengkol dah peuting bumi kehampangan bau kena berarti harus tadi diam. Ngaku abdi antara rencangan diuningakeun ti bae berencana ka Singapura. Geus urang ka Singapura. Tapi akhirnya aya wardina anu sami ngadonorkeun ginjalna. Di payung ku abdi parantos dijelaskeun ternyata eta ngalaan ginjal sabelah tinu wardina dialihkeun ka anjeunna biayana hampir 1,5 miliar misalkan jadi minah dulu kan lamun meuli maka jadi tidak sabaraha kan
Ieu mah operasi laan di dia pinahkeun ka dia eta biaya bari 11 sewa. Jadi akhirnya biayana eta mah 11 sewa urang mah 2. Itu mah 11 sewa. 1 miliar langkung hanya biaya ngalikeun. Nah, ayeuna mah anu tadina pantos cuci darah, hireum deui cuci darah ada ku ginjal sabelah. Nah, para ulama sufi nyebatkeun bahwa hirup urang di alam dunia teu nikmat gitu. Fasilitas hirup urang di kieu teu nikmat. Dipasihan makan bebas. Cobi makan, urang makan teh bebas. Terkadang orang teu sadar eta knalpot lamun ngaruksa. Knalpot teh ngaruksa keur makan urang kan. Solar, oli, bari ngebul dikejar ku urang teh. Nu we abdi kana rokok mah rokok mah leunangan dibandingkeun knalpot mah. Akan upami akan ngisep sasro. Sasro teh sabungkus sakali ninjak gas mobil tronton beata. Mobil tronton sekali digas ngebul napan tapi kemeredup dari jalan teh. Maka eta teh tadawus dina bahasa Arab tadawus dina rusak udara. Nah kembali deui urang menghitung nikmat teh sadayana kana materi. Maka upami kembali akan kana Al-Qur'an anu diuningakeun tadi ku Al-Mukarram kersajengan anu ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Duduhkeun Gusti abdi kana jalan anu lempeng. Anu mana jalan anu lempeng teh? Jalan nu alus teh anu mana? Maka ku Allah dijelaskeun siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Nyaeta perjalanan jalmi-jalmi an'amta 'alaihim anu parantos masihan nikmat Gusti ka eta jalmi. Jadi jalan anu alus, jalan anu mustaqim, jalan anu lempeng teh perjalanan hidup jalmi-jalmi anu an'amta 'alaihim dipasihan nikmat ku Allah. Nah, kembali deui abdi hoyong ngajelaskeun nikmat. Saha an'amta 'alaihim, saha anu dipasihan nikmat ku Allah teh humul anbiya. Humul anbiya wasyuhada wassalihun. Anu diangku Allah ditincakeun kana jalan anu lempeng teh para nabi, jalmi-jalmi anu saleh, para syuhada. Nikmat ya kan? Kembali ayeuna nyarioskeun urang ayeuna tanggal 25 teh cek batur mah ieu teh hari naon? Hari Natal. Nah abdi ngajak ka akak ieu urang ulah milu ribuh jiga urang Jakarta, ulah milu pasehat jiga batur. Akan ayeuna Natal teh upami di urang mah muludan. Janten hari Natal teh dintenan dilahirkeunana Nabi Isa alaihi salam. Ai Rasul mah dilahirkeunana teh dina sasi naon? 12 Rabiul Awal, 12 Mulud. Hari Nabi Isa mah cek maranehna dilahirkeunana teh 25 Desember. Jadi Natal teh lain ibadah. Natal teh lain akidah. Muludan. Dia orang lain masa muludan. Dauhan Nabi Isa wassalamu ala yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'atsu hayya. Yawma wulidtu. Maka dina pandangan sareng emotan abdi tenanan akan nyebutkeun selamat hari Natal dalai kana tambe. Selamat lahir Nabi Isa. Yang diurang sok luluhin bae eta. Sok luluhin teh kira. Abdi sok kuningakeun
di pasantren teh aya kitab anu sangat standar dina fikih. Namina teh kitab Fathul Mu'in. Akan lamun masantrenkeun budak ka pasantren geus ngaji kitab Fathul Mu'in, eta fikihna geus luhur. Maka Fathul Mu'in disyarahan janten I'anatul Talibin. Nah, abdi upami maos talqin anu dibaca teh kitab I'anatul Talibin jilid kadua teh. Sarana Fathul Mu'in. Saha anu ngaran kitab Fathul Mu'in teh? Anu ngaran kitab Fathul Mu'in teh Syekh Zainuddin Al-Mariberi. Upami akan ngopingkeun Al-Mariberi eta teh lain urang Mekah, lain urang Mesir, lain urang Syria, lain urang Yaman, tapi urang India. Zainuddin Al-Qura apa itu sekolah kudu apalkan ya ulah. Jadi anu ngaran kitab Fathul Mu'in teh Zainuddin Al-Mariberi itu orang India. Nah, dina eta kitab teh aya pembahasan lamun jelema asup ka masjid teu nutupan sirah. Nutupan sirah teh di kopiah. Lamun jelema asup ka masjid teu nutupan sirah teu make kopiah, maka eta khawarimul muru'ah. Jadi khawarimul muru'ah teh geus leungit ka eratna. Maka lamun aya jelema anu asup ka masjid teu make kopiah teu meunang dipake saksi. Jadi ngawinkeun kan udah disaksian guru kitu kan. Cek saha eta? Eta cek kitab Fathul Mu'in karangan Syekh Zainuddin Al-Mariberi. Aji we ku barudak di pasantren. Balik ka imah teh eta jadi ustad maca kitab da beubeuleutna teh gadulungan. Lamun aya jelema nu asup ka masjid teh kopiah teh nu kitu balik ya. Iman teh bener gitu kan. Tapi coba akan angkat ke Mekah. Kang Haji Solihin di Mekah loba teh anu buru-buru asup ka masjid. Kalau mau ke ihram teh di kopiah kabeh. Ke ihram ke haji jelema teh di kopiah kabeh, buru-buru kabeh tah. Apakah eta jelema teu bener dipake saksi? Da imam Masjidil Haram ke ihram dibuka kopiah. Abdi hayang ningalkeun naon hartosna ieu Syekh Zainuddin Al-Mariberi teh aya budaya anu tidak fanatikna kehidupan di daerahna sehingga diterapkeun dina kitabna. Allah yarham lama abdi we pangrasa mamaku mamang kan pangrasa mamaku mamang upami netepan teu disarung astagfirullah. Abdi hiji waktos bade netepan langit uah wajangan makmun di Cipedes. Dah ada malum keur koboy teh di lantingan. Waduh eta mamaku mamang nyusulna ka abdi di muka sarung anjeunna. Si balik saya salat teh pake tah sarung kami. Maka upami mamaku mamang ngarang kitab wajib da make sarung teh. Padahal anu wajib mah lain di calana jeung di sarung, anu wajib mah nutupan kumaha bentukna sing diputerkeun sapis kitu lain calana jeung sarungna tapi nutupan. Nah, ketika fanatisme eta kan di urang anu sok dipasehakeun kitu ieu mah teh Haji Sofyan habis kana bikin Gus Dur ceramah di boyonan para pendeta. Di Gus Dur Kristen lain agama. Naon soalna? Sabab lamun agama mah kudu aya kitab suci na. Quran, Islam. Eta mah utuh sah anu bisa ngobah Quran di kieu. Tong make huruf mah titik mah bepetakan hiji ka pamita. Ulah make titik pinakeun ku akan barisna sok. Lamun aya jelema anu bacaan amti alaihim. Ka pamita. Dumawi bahasana inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu dijaji ku Allah Quran seutuhna. Hari kitab Injil dan memang sanes kalau internasional kitab Injil teh khusus keur Bani Israil. Bani Israil zaman harita bahasana bahasa Ibrani. Begitu Nabi Isa dipunut ku Allah
lenitah teu aya kan Injil teh kan sabab teu dijamin ku Allah. Maka sang Gus Dur, yang beredar di depan Anda sekarang itu bukan kitab suci. Kalau di Islam itu namanya hadis. Jadi kata-kata para pendeta di orang sahabat gitu kan dikumpulkan jadi kitab. Lain kitab suci. Maka Gus Dur mah Kristen tidak ada agama. Nah, sehingga dike sakeuleung lamun aya kebaktian mingguan we itu ngamen we itu ngamen bang bemro ya Gus Dur kayak sering Gus Dur kiai jeung pendeta sililele di waktu kiai dia juga aya pendeta menuju Jumaah. Jadi pendeta menuju Jumaah begitu asup ke masjid maka cek pendeta, kiai kenapa sih di masjid kalau Jumatan gak pakai piano? Kira-kira makan organ, makan piano ya, pakai nyanyi kan? Maka cek pendeta nanya ke kiai, kenapa di masjid gak pakai piano? Maka dijawab bu kiai, Tuhan pendeta, di masjid itu jangankan piano, sengal jepit aja hilang. Jadi senang itu kau mau piano ayamnya mau maka cara pakai piano. Tapi ayah dia kiai, kenapa sih kalau ke masjid itu senangnya hilang? Gitu. Tak kayak kiai dengan dia sahabat hari anu ke masjid mas lama karena dipakai, ditanya, ayo ke gereja mah dipakai, walau kita apa hal. Dan Gus Dur kali waktu kiai asup ke gereja. Jadi kiai asup ke gereja dulu kebaktian. Terus surat kata kiai teh. Ya kiai ke pendeta, Tuhan pendeta, kenapa Tuhan Yesus gak pakai baju? Kenapa di gereja gak pakai AC gitu kan? Di masjid pakai AC, di gereja enggak? Ya sok akan di gereja malah mau pakai AC. Maka ditaruh, kenapa sih di gereja nggak pakai AC? Maka cek pendeta, kalau di gereja pakai AC Tuhan Yesus kedinginan. Seperti di baju, jadi baju kita hari di lalu juga gitu kan. Maka kembali nih kan, ia kembali di kanan an'amta alaihim. Jalmi anu parantos dipasihan nikmat ku Gusti. Kan kuningan teu kunaon Nabi Isa disebutkeun Al-Masih. Nabi Isa disebutkeun Al-Masih teh kumaha teu gaduh bumi, dawan sapalina gitu. Jadi Nabi Isa mah apa kan? Eta teh Nabi. Tanda-tanda kekuasaan Allah anu lahir ke alam dunia dengan rahmat. Bayangkeun kuakan. Nabi Rasul biasa ngalanongan anu buta, bahkan bidillah Nabi Musa, Nabi Isa kantos ngahudak di jelema anu maot gitu kan. Tapi hirupna dina batur Nabi Isa. Dugi kaya anu nyibatkeun Nabi Isa teh menggaduh tempat abdas sang sisir gitu. Eta teh jalmi anu dipasihan nikmat ku Allah. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia anu an'amta alaihi anu dipasihan nikmat Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering abdi kuningakeun di payunakan upami dongkap ka Siti Aisyah aya naon Aisyah di imah dinten ieu mah teh gaduh nanaon Gusti Rasul idan ana asu daun hareun maka di puasa teh Rasul teh dina hiji waktu Rasul katamuan naroskeun bojo masa daya boga naon di imah teu aya nu gaduh tuangeun mun gaduh cai hungkul. Terkadang Rasul sahur upami teh aya tuangeun buka bari tuangan lain jiga urang. Maka kakak ulang ngabayarkeun upami dina hadis Rasulullah aku ansadian
yang aku asabi'ahu sunnah Rasulullah tadi mana rek setuan kedah dilamutan dia teh dibersihkan. Ulah ngabayangkeun tuang tiga urang make soto, make gule, make gado-gado, lotek ku kokon. Di urang mah teu ngajanji tuang teh nasi bungkus teh aja, nasi padang bungkus di dieu kan. Dilamotan. Saya sangka di tengah jalan tanya pantes atuh. Kan Rasul mayal aku teh kumaki tuang korma sama kira-kira upami akan tuang roti bolok apa sok nyobian akan tuang korma bari Rasul mah tilu lawat kita bohok apa panangan nu Rasul janda aku asabi aku meresihan rambut tanu aramis tilas korma lain urut gado-gado di lorot teh akhirnya ngedah dikia nasi padang wah tong di rumah sunnah rasul di mana dah saya kita mah nasi campur padang rasul teh kan saum dengan berbuat dugi kabumi teh di luhur daun korma di handap utama teu aya nu ngekerami dengan keramik bumi Rasul aku tanah di hadap tanah di luhur daun lebat kabumi ayam naktuan ayam itu kumaha daun Rasul baiti jannati rumah tanah kami surga ke kami bayangkan wakil nu an tak ada itu gitu tak yang disilang parah imah tilu tingkah lantai gerani lamun batur ngaliwat panona ngareret kabeh tapi teangan lu boga imah ntar aya di imah aprak-aprakan nah sababna neraka rumah tangga gawe pasera di imah tebetah. Nah kembalikan tadi an-anta kata-kata nikmat anu paling tinggi tekan diuningakeun dina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad dina hiji dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana Allah mikanya ka hiji jalmi faqahahu fiddin. Jadi jelema anu dipikanya aku Allah lain dilegaan sawahna, lain dimewahkeun mobilna, lain dilobaan duitna, lain digedean, lain tapi faqahahu fiddin dibere ngarti kana agama. Eta kata-kata faqih, kata-kata khair, kata-kata sae di mana Allah la maksad bade masihan kasaean ka hiji jalmi maka jelema eta dingartikeun dina agama. Nah, kembali mereka tadi kan maka jalmi anu dipasihan nikmat ku Allah teh jalmi anu dimes kana ibadah. Nah, maka nyebatkeun jalmi anu dimes kana ibadah masalah dunia jeung jat hidup maka geus aya bagianna. Geus aya bagianna kabeh. Nu mawi di payun abdi kantos meningakeun bahwa jalmi teh 40 dinten sperma, 40 dinten darah, 40 dinten daging yuntahu fihi ruh. Tiupkeun nyawa. Begitu ditiupkeun nyawa teh yuktabu rizqu. Rizkina geus dituliskeun. Yukta warung umurna geus dituliskeun hartosna lamun akan apal mata urang teh geus dikongkorongan di dieu teh umur maneh sakieu rezeki maneh sakieu geus moal bisa ditukurkeun geus moal bisa diganggugan tapi urang teh apa mata kelamun akan deuk nanyakeun masa depan ulah kan moal apal aprak-aprakan kumaha bulan biru pun abdi lamun airnya keluar siapa dikomoteun lamun geus kolot nanyakeun kumaha bulan masa abdi paeh siapa gitu ai ngatur rezeki di mana mimitina la ya'lamul ghaib illa upami sok aya anu rada eta teh kan rada teh sayap setengah
hanya ilmu palintanan. Apalah tak akan ilmu palintanan? Ilmu palintanan deh kayak iya ayeuna reuleuh. Maka cek ilmu palintanan pasti menjadi. Diharikeun geus semua aya aturan geus kudu disadar. Kilatna beuringnya teu jadi hujan. Nah, tukang ramal teh ngalikeun jiga kitu. Aya jadi, aya henteu kan. Dan lagi ramalan cuaca ngaranna. Nah, anu jelas mah bahwa hidup urang teh geus dilabenan ku Allah. Umur maneh sakieu, rezeki maneh sakieu, maka anu ngaranna umur teh kan moal bisa dipunurkeun, moal bisa dipajukeun masa. Qaddarnahu, kullu syai'in qaddarnahu. Segala rupa geus make ukuran ku kami. Qaddarnahu. Geus make ukuran di mana-mana. Qaddarna gitu kan. Maka moal bisa dipanjangan, moal bisa diponokan, nah kira-kira lamun Haji Sofyan beri dongkap ka dokter. Urang hayang naon eta? Lamun beri ka dokter hayang naon? Sir pahe gede nama. Supaya hirup dia kali gaji dirinya. Kan, pandang pun di urang Haji Tauhid dia. Bedakeun lagi ilmu dokter Haji Tauhid. Begitu abdi angkat ke dokter, cek dokter Pak Haji supaya sehati ulah tuang apal, ulah tuang alpukat. Ya, kira-kira lamun Haji Sofyan nuturkeun kana nasihat dokter, tong dahar alpukat. Kira-kira modal Haji Sofyan. Baik. Jadi alpukat tidak dianggar teh baik. Dapat malin ku alpukat. Nah, kira-kira Haji Sofyan lamun teu ngadahar alpukat teh panjang umur gitu. Kira-kira panjang umur. Baik pasti. Mata umur moal bisa dipanjangan, moal bisa dipolok, moal bisa. Dengan cenah eta ajeuna sok aya anu mendoa Allahumma tawwi umurana, Gusti panjangkeun umur abdi. Eta mah peribahasa kan. Peribahasa ge anu panjang umur teh lain tambahan 100-200 tahun moal aya. Anu panjang umur teh jiga eyang mahmud jeung eyang pamijahan, eta panjang umur. Panjang. Teu maot-maot teh kaina tah. Lamun geus tapi kana mulut jelema abreng-abrengan. Anu kana beus aya, anu kana dolar, anu kana motor, leumpang ka mana? Ka mahmud. Kunaon teu ka Haji Sofyan hirup keneh. Teu ka mahmud. Padahal aya mahmud batos teh aya. Kunaon mahmud lebih hebat daripada Haji Sofyan? Itu hirup ieu modal. Jadi Imam Ghazali mah kitu kan. Akan gaduh putra dikuliahkeun jadi sarjana. Eta lieur bapana, cik yang ini yang gawe, teu bisa ta urang mere gawe ka anak sorangan. Beri anak urang eta. Nya anak keur ka anak. Bisa enggak akan mere gawe ka anak? Entah. Budak urang aprak-aprakannya mama bapak mencari pekerjaan sudah jadi sarjana. Astagfirullah. Eta ngajajar warung di mana? Harirup jelema. Tukang kopi hirup, tukang rokok hirup, saha bari pagawean teh. Yang mah cabut tutup ngapinahkeun mahmud, modal ka eta. Eta disebutkeun panjang umur teh jiga kitu kan. Atuh pikir. Abdi ka pamilih. Abdi kan kantos janten anggota Dewan Perwakilan Daerah 10 tahun kan di Jakarta. Maka ketika pembahasan rancangan peraturan daerah di Jakarta terkait sembarang merokok, ada tempat-tempat khusus upami sembarang merokok, denda anak-anak dari 5 juta sampai 50 juta. Di dalam sembarang merokok ditewak kita pusat pol PP, didenda akan. Atau rokok 20.000 denda 5 juta kan gila kan. Ngarah supaya kita masieun ulah ngarokok sembarang. Inilah kata Majelis Ulama Masihan Papua bahwa rokok haram. Tutur gede Muhammadiyah di Masihan Papua bahwa rokok haram.
Dokter, di mana aya dokter anu nyebutkeun ngarokok sehat? Mengganggu pernapasan, merusak jantung, merusak paru-paru, mengganggu kesehatan. Anu gede nama ngaganggu duit udah kudu dibeli rokok. Gede mah. Nah, di tapakuran ku abdi eta kan Haji Adi perda 5 sampai 50 juta. Diharamkeun kabeh teu sieuna. Ku perda 50 juta teu sieuna, bayangkeun. Cek dokter mata ngarusak paru-paru teu sieuna. Cek majelis ulama haram teu didenge. Coba angkat-angkat ke pamijahan. Di pamijahan tina kaca-kaca ti dieu ka ditu teu meunang rokok. Cek saha? Bawa pamijah beja we. Pamijah beja. Aya buktina dalilna we tah. Qala ayang pamijahan wala yajuzu tadkhin. Dauhan aya pamijahan teu meunang rokok aya teh. Teu make koramil. Teu make polisi. Teu make dokter. Ngomong lah sih, bisa dengan kaca-kaca, baru merokok di pareman kabeh. Merokok kabeh, sian kusah, tutumul pamijahan. Jadi lamun ditelak-telak mah kuatan tutumul eyang pamijahan lebih hebat daripada jenderal. Jenderal itu bisa ngeureukeun ngarokok, dokter itu bisa ngeureukeun ngarokok, majelis ulama itu bisa ngeureukeun tutumul eyang pamijahan. Jenderal Hansip perek kabeh ngarokok montong sia digitukeun sia dan kabeh gih hebat mana tah tutumul pamijahan sareng ketua majelis ulama hebat kayak tutumul eta nu disebutkeun panjang umur teh jiga kitu kan teu mati-mati duit ka itu eta nu paling hebat mah abdi dokap ka pamijahan jam 3 begitu dokap jam 3 ayo sama pun awal datang haji aya Bang, jangan orang lain tapi jangan ayo, dan kepere subuh. Maka jam 3 berangkat ke makan. Eta ditinggal kanan kiri toko buka kabeh kan jadi di warung. Baju ngagantung salat ngaduruk. Jangkale ngarunyut ka eta. Dodol garut, wah nuan nyokot. Mana warung teh? Sok akan mencakan di sinan para muka warung jika kita betulkeun. Dijamin babi kan 2 jam ludes kabeh. Tapi di pamijahan aman we. Saha aja dah. Tutumul ayam pamijahan. Tutumul hukum lamun aya tah. Bayangkeun bae. Nu kitu anu disebutkeun panjang Yusua teh kan. Nah, ketika orang dipanyangkeun Yusua ku Allah teh lain ditambah 100 200 sanes. Tapi jasana juga kitu tah. Astagfirullah. Maka sangat ulama anu rada behdi mah ciri-ciri jelema anu alus, ciri-ciri jelema anu alus. Lamun ketika datang manehna lahir ke alam dunia dibagiakeun ku seuri, keluarga muji sadayana alhamdulillah, budak lalaki kasep sehat, seuri kabeh. Sampai ka urang deur marhaba muji domba gitu kan. Nah, ngabahagiakeun anu nome dongkap tina alam patuahan ke alam dunia. Maka jarni anu saya upami ngantunkeun alam dunia dijajakeun anak mencuri. Lamun jelema datangna disampakeun dibahagiakeun ku seuri, maotna dijajakeun ku ceuri, eta cirina jelema alus. Coba lamun haji sok yang tukang mabuk, gawe tukang meres kabatur, warung di Papayan modal kira-kira cek kurang kamu rumah alhamdulillah baik sih haji sopir. Nah lamun jelema mau dijajakeun ku alhamdulillah cirina jelema teu bener cirina jelema nu alus cirina jelema nu bener lamun mau dijajakeun ku jadi sakampung jadi kabeh diperyogikeun duh sahan kena makan kosna eta dina jelema alus. Itu dauhan sapalina para ulama. Maka kembali di kanu tadi maksud abdi jika urang geserkeun kata-kata nikmat teh ulah digunukeun we kana duit. Kata-kata nikmat teh ulah digunukeun we kana materi.
Jika sekali-kali nikmat teh akan gantungkeun kana keimanan. Marukankeun akan dipasihan netapan ku Allah lain nikmat. Abdi berulang-ulang libatkeun ka akad. Duit mah jelema kabeh dibere. Duit mah cek abdi tinggi presiden tapi kan nu gelo bukan duit. Akan hayang beunghar teu kudu bener, teu kudu pintar. Loba jelema anu loba duit teh jelema nu teu balaran. Coba akan cari dina paimaran barinya pun tasbih. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Isu tapi kasar tinggi pada paimaran. Kira-kira menang duit wah. Menang duit wah. Bener tak? Coba akan ini keterima. Buka kentang. Apa supiranya rokosnya. Jatah haid boleh. Saku itu merakis saku teh. Kira-kira jelema nu bener jeung jelema nu teu bener loba mana duit mah. Jadi duit mah Allah dibikeun ka salat tapi salat astagfirullah. Marukankeun Allah sembarang masih ke salat dipapai ku Allah. Teu dibere kabeh kan. Berencangan Nabi baleunghan lobakan ibadah. Tapi ku Allah tadi beres sholat. Kemarin udah dekat kamu pagi Pak Kiai, pagi adalah Pak saya ingin ngobrol aja cerita ini sekarang itu Pak Kiai Natal dan tahun baru itu nggak boleh pesta. Ya harus lebih itu jago. Tahun baru anda. Jadi mengenai cara ibadah dan agama beda di urang teh teu nyaho salat teu nyaho ibadah nyaho haleluya tapi mobilna mewah duitna loba usahana gede salat teu dibere urang dipasihan netepan ku Allah dipilih marukan dipilih tak bari masihan teh si ieu pantes dibere salat si ieu henteu si ieu pantes hartosna ketika urang dipasihan netepan ku Allah teh eta teh rahmat jeung kanyaah Allah ka urang da masalah dunia jeung harta mah tadi ku abdi parantos dieuningakeun jatah urang geus aya dia pajahan jadi pejabat teh loba duit mangga dan kulak ngan sacantir loba teh tewa ku KPK marukan teh kulak itu kan jadi lamun akan kulak ngan sagelas kieu kan si dikikian teh kalah ka maur beda-beda mawer tah lamun terus diusian kalah ka mawer urang ge terkadang lamun kulak ngaleutik loba mawer teu puguh dunia teh da kulak naleutik tungtungna mawer geus mawer kempes deui Masih astagfirullah biasa hirup ugal-ugalan teh atuh biasa hirup ugal-ugalan di mah emang teh kada rencangan kan atau terapa administrasi komojen bank ya ngajuan dagang kurang baheula teh lah meuli 10.000 jual 15.000 dapatina nu aya hari ieu make giro diolok urang bank gitu kan atau jelema teu sakola administrasi teu pati aja ya kulak leutik dan kalau muka giro teu sageunah ada tuh tangan-tangan teh lain begitu eta aya giro nu batur pamayar rada gede ieu 150 juta geus pake uang ka mobil we padahal eta teh nu batur teh keur bayar barang teh nu batur dipake uang muka mobil kadieuna kena corona cetuk tuh kan teu bayar bulanana tungtung nama
angsuran teu kabayar uang muka leungit we ngagoloncok. Nah lamun geus kulak ngaleutik memang mau ya dijijian oge. Anu mawi dina hidup teh bertahap. Kebahagiaan bertahap. Tinggal wakan sareng gede-gede ngaleunca. Wah, ieu leunca mun digede. Renengkeun ku akan jeung tomat nu leutik. Ieu mah tomat teh leutik. Ieu leunca gede, sok renengkeun ku akan leunca nu panggedena jeung tomat nu pangleutikna. Ageun mana tah? Ageun tomat. Dina kahirupan urang teh jiga kitu. Nu leutik mah dipasihan tiasa ngarokok, tiasa ngaliwat, geus nikmat hirup. Astagfirullah. Nu mawe ku abdi disangamkeun ti bae abdi tetuang sareng PSBY sanajan pernah, sareng Ibu Megawati pernah gitu kan. Demi Allah cek abdi, teu ngeunah eta hareuyeun presiden. Karek sahwa geus disusul bibir kan. Sahwa nah ngeunah dahar juga gitu. Da lain kelas ada ya, kelas leunca gitu. Lain kelas tomat, kelas leunca. Karek kan susu, tempat tinggalna. Hiji waktu mah hayang ngeunah dahar kan. Ngahaja abdi ngahaja. Aya tukang beca keur ngajajar meuli nasi padang kan. Meuli nasi padang tukang beca opatan tambahan ku abdi jadi 5-an. Pak, sarua Pak. Wah, artos dicam kengeng paweh teh geus urang dahar jeung abdi ka dieu. Da gua teh eta dahar jeung tukang beca kan. Astagfirullah, hampir beak jeung keretasan kan. Dipanggil satu nasi padang. Naon hartosna? Kanikmatan anu dipasihkeun ku Allah teh parati. Di dieu kabungah jeung di dieu kasusah, terkadang kasusah di dieu teh bisa jadi kabungah di dieu. Ieu loba kasusah. Di dieu mah astagfirullah ngaranna abdi kantos ngahadiran ulaman pernikahan pejabat. Eta teh teu hajat teh kan. Teu hajat teh manehna. Anu darokap jenderal unggul para pejabat sebutkeun hajat leutik. Eta hajat leutik teh kan hadiah lamun di urang mah teh leuwih ti gede 2 kali. Tapi jeung manehna mah hajat leutik. Ditelak-telak ku abdi lamun ieu ku aing ieu hajat sadeukeut astagfirullah. Nah antara leutik jeung gede teh gitu lah ya. Antara leutik jeung gede teh mata urang mah kelas anu kieu nikmati we da kelas leunca urang kelas leunca teu kudu pepeuleut leunca aya pasarna ulah make jadi handal urang ieu leunca marukan ke jelema leuwih anu resep kana leunca loba kan aya rencangan abdi upami tuang teh anggar ke rumah makan eta ditanya suami kenapa sih kamu kesana saja waduh kan ketak leunca enak. Ya aya jelema anu kalinya teh dahar karana leunca aya. Terus aya kelas gitu lah. Nah, nikmat anu tadi teh urang geserkeun akan dipasieun kersana tepan ku Allah teh nikmat. Akan dipasieun iman ku Allah nikmat. Sabab netepan sareng iman ku Allah teh dibikeun ka saban jelema. Duit mah dibere kabeh. Dunia mah dibere kabeh, tapi iman sareng netepan henteu keur. Maka urang kalebet an'amta alaihi. Jami anu dipasihan nikmat ku Allah. Jeung nikmat anu tadi diuningankeun teh abdi ngajak nyeruk ka akang sadayana lain urang kudu bolongkot wae ku dahar. Lain urang kudu loba nampakkeun wae sanes kan. Tapi nikmat anu paling indah, nikmat anu paling ageng teh upami urang dikieukeun iman sareng Islam ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ya ladan dinten Jumaah sapertos kieu teh nikmatul ijad, nikmatul imdad, nikmat hirup, nikmat fasilitas anu moal tes dibanding-banding. Abdi sabaraha 3 Jumaah mereka, hampir 3 Jumaah, 4 Jumaah, 3 Jumaah. Lamun jelema mah geuring. Tapi ulah katinggal geuring. Geuring ulah katinggal geuring sabab lamun
Haji Sofyan ketinggalan gering baru kabayang kita jika ngomong proyek bayi ngaji nabi Haji Sofyan ini dari modal, pada lebih bahaya kan? Kata kami tidak mungkin gering pokoknya malah satu tumpuan kene mah ngaji. Di Jawa semua dua kemis asal haji. Aduh dasar wengi memang tegur bisa kan? Enjing terkuat aduh udang astagfirullah. Akhirnya dua kemis terjadi proyek. Dua kemis saya ini kan tengah selain pulang gitu kan. Abdi lamun gering tekan orang ngagoler. Sabab lamun ngagoler sedang nahan penyakit mah. Maka hiji waktu sebagian dua wengi bari nahegak capek. Jika abdi teh dina emutan aing teh jageul saumur-umur. Sehat paragina dibere gering sakieu. Korea tekan teh. Korea udang lelempangan dari bembut teh kan sesoloyongan. Naon hartosna negerkeun mana supaya ulah leutik hate da penyakit mah gering mah ciri jelema ieu. Biaya rencana kami cenah lanong kalau corona ga penyakit mah penyakit teh di mana-mana. Corona penyakit, lain corona penyakit, gering geus biasa. Penyakit robak dulu di corona kan ai corona jeung nyeri hati tarik mana lah kalau dibandingkan corona jeung nyeri hati tarik mana tuh nyeri hati nya kan tidak nyeri hati kumaha boga mitol bukan dicrokan teh butuh nakar di kawah bengar duit nakar tinggal di cokan teh mah ya teh nyeri hate ngagoler bari serahkeun gitu pamajikan ya da eta mah leuwih ti corona penyakit kan sallallahu jika itu penyakit biasa jadi ulah dianggap istimewa biasa penyakit mah kenapa marga abdi berulang-ulang abdi nuju alit ka pungkur kantos ninggalkan di sirat palai di pernah kena kolera muntaber atau di sirat palai sabinten dah kan boleh-bolehnya mah limaan mau teh dendam sapoe tah lamun isuk-isuk kena teu kabur kain kus lohor mau kan lohor kena magrib mau da teu pake bunyi ka ayeuna biasa we malam ayeuna mah disebutkeun positif tong deketin sia bari jelema na jagja, jelema na cagel, hartos nambahan penyakit, nu mau abdi. Ka mana geus teh kudu disuwen-suwen. Naon sababna? Sabab corona teh pan obatna ge can aya. Kapangi positif corona dan diubaran kunaon dan pake sambal terasi. Aya tah obatna teh aya kan. Di isolasi. Di isolasi teh kan dimusuhan ku jelema na. Temunan deket kemudian sasalaman lebih gede kan bencana mata kami mah geus mending teu disebut terlapan geus corona WKB anggap corona WKB urang dalih naon mah eta mah pangemut kita supaya syukuran kembali ke Allah Subhanahu wa taala beberkat al-Fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi adh-dhahirin wa alihi wa ashabil kiramil fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلى الأنبياء والمرسلين المقربين والأئمة المجتهدين وعلماء العاملين والمسلمين والقضاء والحافظين وسائر حملة الشريعة
سيد المرسلين خصوصا مشايخنا وآباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخوتنا وأخواتنا وأحبابنا ومحبينا ومن يلوذ بهم ومن يلوذ بنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله
inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, fa idza